Ayeuna loba rumah tangga rusak, lain ku urusan salingkuh wae baraya, tapi lolobana ku masalah ekonomi. Leres? Tahun 2002 genep, ayeuna hirup asa beuki berat. Harga kebutuhan sapopoe naik tuluy. Budak sakola butuh biaya, tapi penghasilan loba anu teu rubah. Malah aya nu leungit. Rumah tangga anu tadina romantis, ayeuna gampang emosi. Nu tadina sering ngobrol, ayeuna leuwih loba cicing. Sabab waktu dapur mimiti teu aman, pikiran oge mimiti panas. Lalaki capek mikiran jeung neangan duit, awewe capek nahan kaayaan jeung ngatur duit. Tungtungna imah teh jadi tempat adu ego, horor, lain jadi tempat anu tenang. Lamun konten ieu relate jeung kahirupan ayeuna, follow weh. Urang ngobrolkeun realita kahirupan tanpa pura-pura di konten-konten salajengna, sareng mudah-mudahan aya jalan kaluarna. Mugia manfaat, hatur nuhun.